Panen guys, panen runtah guys yo. Aduh, salam-salam yo. Sehat selalu yo guys. Syukur. Istirahat jongjon ini mah guys tuh menang 2 karung ya, 2 karung jukut alhamdulillah melimpahnya dulurnya. Ayeuna mah urang ngaso heula, ayeuna mah udud heula, ayeuna mah geus beres ieu, ayeuna mah dulur, ayeuna mah geus beres, ayeuna mah urang teh udud heula ayeuna mah nya. Aduh, kopina teh mekel dulur. Jukut melimpah tuh gunungan loba. Alhamdulillah melimpah ruah. Tukang ngarit mah menang jukut ge bungahnya. Pokona mah bungah, pokona mah. Sakur tukang ngarit pasti geus boga jukut, pasti ngarasa bungahnya. Pasti bungah lah pokona mah. Walaupun euweuh beas di imah ge boga jukut mah bungah. Nya dulur. Pokona mah. Bungah karena boga jukut. Tosnya sakitu wae nya dulur. Pada berangkat heula uih namanya salam-salam sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.